بسم الله الرحمن الرحيم. دولور دولور إخوان إخوان سأغما سأليران هايو غرا لنيبان لنيبان دي زمان margi waktos iya pisan kedajanten perhatosan ajaran sareng didikan keda aya peningkatan ku maca iya syiiran mugi janten perhatian etang-etang ngawartosan kasadaya ikhwan-ikhwan khusus kangge jisim abdi umumna ka para wargi nu Islam zaman kiwari bili anu tacan ngerti sangkan aya peningkatan janten tambah pengamalan kernyumponan kewajiban nunaikeun tugas pangeran lenyepanku sadayana Islam di zaman ayeuna maju atawa mundurna buktoskeun ku sadayana pami di tempo lahirna Islam maju saleresna pada ragem ngarakuna ngan kantun ngamalkeunana tiap kampung pengajian tiap desa pangaosan tiap kota penerangan rojab mulud peningkatan lenyepanu saleresna agama bakal mundurna sabab geus jelas cirina budak kedul ngarajina padahal maju mundurna tergantung didikanana pasantren eta dasarna sumber pangajaranana pasantren tempat ngadidik manusia supaya cerdik karena hukum ameh telik ku ilmu bisa katilik pasantren tempat belajar supaya boga dasar ku ilmu mah bisa sobar bari ngerti masalah dar pasantren hiji pondasi pondasi anu utami sakabeh ilmu kagali ilmu na Islam ka aji mimiti dasarna iman sangkanya ho ka pangeran di aji mimiti pisan tauhidna ki
tabtijan supaya hirup tekeki dia jina ilmu fikih bab toharo bebersih na ilmu fikih kapanggih piken perombakan akhlak supaya ulah minculak tasawuf meresan akhlak mun ngaji bisa kapendak ubudiah muamalah munakah jeng jinayah mun ngaji anu merenah KBG bakal kaambah Islam bakal tetep utuh sinar cahaya na ampuh mun pamuda na tetumbuh daek ngaji sungguh-sungguh pangajian mun geus kosong manusia bakal bedegong hirupna mewah jeng sombong bongan pendidikan kosong.